kesempatan dan kesehatan ini dijadikan sebagai sebuah amal soleh bagi kita. Karena kacida ruhina lamun urang dibere ku Allah Subhanahu wa taala waktu jeung kesempatan itu kita tidak gunakan semaksimal mungkin untuk meraih pahala terbaik di alam dunia ini, tidak kita gunakan sebagai amal soleh, tentunya ini semua akan menjadi kesia-siaan nanti di akhirat. Karena yang disebut dengan waktu itu adalah khalqun jadidun. Jadi khalqun jadidun itu jadi waktu itu senantiasa baru. Sabtu kamari beda jeung Sabtu ayeuna. Sabtu engke, nah Sabtu ayeuna beda jeung Sabtu engke. Jadi sekalipun namanya sama-sama Sabtu, akan tetapi beda mengaitnya. Beda. Maka itu senantiasa baru. Gitu. Jadi urang teh moal papanggih tah jeung salat maghrib jeung salat isya nu tadi ku urang dilaksanakeun teh moal papanggih deui. Sok sanajan urang dibere kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala keur ngalaksanakeun salat maghrib jeung salat isya tapi beda gitu. Geus eta tong diingat-ingat deui gabungan gitu. Maka dari itu mari kita song-song tiap detik ini ya untuk dijadikan sebagai amal soleh kedua. Salawat dan salam mudah-mudahan dicuralimpahkeun ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabatnya, keluarganya, dan juga kepada umatnya ila yaumil qiyamah, kakurung urang sadayana. Kita semua ini mudah-mudahan juga diaku nanti oleh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah sebagai umatnya. Oleh Allah Subhanahu wa taala juga diaku kita ini sebagai hambanya gitu. Ya, maka dari itu agar dijadikan kita sebagai hamba Allah gitu ya, maka kudu kumaha gitu. Nah dina Al-Qur'an teh aya kalimat ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, udkhulu fi silmi kafah. Ya kalimatnya luar biasa ya. Kenapa dimulai dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu? Anu kudu asup ka Islam secara keseluruhan teh justru orang-orang yang beriman. Ya rantapa Quran saeutik we ayatna ieu. Kunaon anu kudu asup kana Islam kapah teh nyaeta jalma-jalma nu iman. Aduh, Kang Firman jeung Suping, masyaallah ini sahabat saya di Antapani. Ini pertanyaan ke urang, kunaon anu kudu kafah teh nyaeta orang yang beriman. Apakah orang yang beriman ini belum kafah? Nah ini kudu jadi pertanyaan ke orang teh, bahwa orang teh ngaku iman tapi ngan juz'iyah lain kafah Islam orang teh. Namun cenah juz'iyah teh sapotong dipilihan. Lamun anu nu ngeusina Mang Aswan pinuh juga kieu gitu. Tapi lamun anu ngisina Mang saha tiluan hadir teh gitu. Juz'iyah sapotong gitu. Atau urang teh misalkan lamun bacaan ayat Al-Qur'an teh karesepna teh gitu nya anu berkaitan dengan ibadah gitu nya, ibadah mahdoh, zikir, salat, puasa gitu. Resep surga neraka gitu. Resep dipilihan.
Tapi urang teh ninggalkeun ayat-ayat Allah nu lain anu sejen yang lainnya yang berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan kehidupan sosial hidup di urang di dunia gitu. Karena perkara ya ayyuhalladzina amanu itu bukan hanya kutiba alaikumusiyam saja. Bukan hanya perkara puasa saja yang disuruh teh, tapi kutiba alaikumul qisas gitu. Telah diperintahkan oleh Allah itu untuk qisas. Kutiba alaikumul qital gitu. Hiji mangsa mah urang teh kudu berperang gitu. Tah gitu. Bisi urang teh teu kafah. Ngaku iman tapi tidak kafah urang teh teu nyaluruh. Atuh lamun tidak menyeluruh mah lir ibarat gambaranna jelema aya sirah, aya awak, aya suku gitu. Lamun awak teh sirah teh akidah, badan urang tina beuheung kana cangkeng eta mangrupa syariat misalkan. Tina cangkeng kahandap merupakan akhlak, akhlakan gitu nya. Tah syariat mah eueuh kan aya teh akidah we jeung akhlak nu dihandap, tengah-tengahna eueuh cik kira-kira jelema lain eta. Disebut jelema dah heueuh sirahna mah jelema. Ningali ka handap suhuna dua jelema da make sapatu, tapi palebah awak eueuhan gitu. Cik kinten-kinten pamajikan urang lamun urang datang ka imah pek teh urang teh ngan sirah we jeung suku kira-kira reuas mah mereka reuasnya sahayu cenah itu salaki urang tapi ieu amana awakna tah bawa teu kafah salaki urang gitu ya. Jadi ini maka kalimatnya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul siap kutiba alaikumul qital kutiba alaikumul qisas itu luar biasa bisi teu kafah. Kenapa dimulai dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu? Ieu teh cing cirining bisi urang teh ngaku iman tapi teu kafah. Tidak menyeluruh urang teh Islam teh. Dipilihan sapotong-sapotong. Gitu. Satracan kana materi urang tafakur heula beberapa ayat Al-Qur'an mudah-mudahan ya jadi panyepret ke urang gitu ya. Tadi sim kuring ngawaskeun tina surat At-Tagabun ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma yajma'ukum. Ingatlah pada hari ketika Allah itu mengumpulkan kamu. Jadi Allah teh nyebut, ingat jalma, waspada, kudu emut, kudu ingat. Yajma'ukum ya. Nalika dina poe eta teh Allah Subhanahu wa taala ngumpulkeun anjeun. Mengumpulkan kalian semua. Liyaumil jam'i ya. Pada hari kiamat seluruhnya. Ya, pada hari kiamat seluruhnya. Ya. Zalika yaumut tagabun, zalika yaitu yaumu hari tagabuni, pengungkapan kesalahan-kesalahan. Nah, jadi engke di akhirat urang teh diingetkeun ti alam dunia keneh, hei sing inget jelema hiji mangsa anjeun bakal dikumpulkeun di yaumil akhir kabeh jelema ti mimiti Adam manusia kahiji nepikeun ka jalma anu diciptakeun pangtungtungna kabeh ya. Yajma'ukum dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala zalika yaumut tagabun yaitu di mana poe eta teh di mana pada hari itu diungkapkan segala kesalahan. Jadi kalau sekarang kita mendengar cerita dan banyak di medsos tentang kesalahan-kesalahan yang susah diungkap jika ayeuna nya recok. Cek ahli ieu recok jiga kieu, cek ahli ieu recok jiga kieu, teu puguh gitu kan.
Geus puguh, nu puguhna mah aya nu paeh, saha nu maehan, geus jelas eta teh. Saksina aya, tempatna jelas, tapi kunaon recok nepi ka ayeuna. Tah, zalika yaumut tagabun, hiji mangsa mah bakal dibukakeun ku Allah Subhanahu wa taala kesalahan-kesalahan eta. Di mana? Oke. Nya sok we ayeuna anjeun bikin sinetron gitu. Bikin sandiwara, yang sandiwara. Nepikeun ka ikatan cinta ayeuna eleh sia ku eta. Ratingna si Mama Sarah eleh ayeuna mah. Kan harita si Mama Sarah teh rame nya. Nepikeun ka perang wae jeung si Andin, Neng Andin nya perang wae cenah kan gitu. Ya, soalna Aldebaran geus ngaji aya. Ramai bae jadi eleh ratingna ku sinetron eta. Wah, ti isuk jedur nebikeun ka sore jeder, nebikeun ka peuting jedur, nebikeun ka kamari simkuring salat subuh masih keneh rek detik-detik salat subuh masih keneh perdebatan antara tadi siaran langsung eta. Nah, YouTube ting taon lah punya retel jamaah teh kan itu reang kan kita salat heula cek saya subuh eta. Sambung gitu ya. Zalika yaumut tagabun, yaitu di mana hari pengungkapan kesalahan-kesalahan. Nah gitu pembiasaannya. Ya, itu nanti diungkapkan semuanya. Wa may yu'min billah, ya. Tapi barang siapa yang beriman kepada Allah, nah iya ya untungna kerja minu iman ya. Kan urang teh erang kayak ditembongkeun nya kasalahan-kasalahan teh nya. Heeh, bener aslinya urang kadang-kadang aduh ditembongkeun kasalahan-kasalahan urang era teh nya. Bener nya? Era pisan. Pasti lah. Teu kabayang Mang Aswan oge era pasti. Oh, pamirsa oge. Pasti begitu nanti mah di akhirat teh. Aduh, geus teu kabayang. Gitu. Ya, kecida malunya ketika kita ini wah, pasti besar kemaluan. Nam besar kemaluan maksudnya kemana? Sana esainya di Indonesia gitu pasti ada gede kairat kan bahasa Sunda kan? Nah itu nya. Ya, wa may yu'min billah, tapi barang siapa yang beriman kepada Allah, tak ya iman ya. Tapi imanna kudu nu kumaha? Nah, makanya tadi tina pembukaan iman anu kumaha? Kafah anu juji imam moal anu juji imam sapotong-sapotong mah ya gitu. Tapi iman anu kafah wa may yu'min billah, tapi barang siapa yang beriman kepada Allah yang kafah, nah gitu lamun ditambahan mah gitu nya. Lalu dilanjutkan wa ya'mal sholihan, dan juga dia mengerjakan amal-amal soleh. Jadi lain hiji loba amal soleh. Ya. Nah, lalu di sini dikatakan yukafir anhu. Nah, yukafir itu asal kecap tina kafaro. Yukafir kecap sama dengan kata-kata kafir, maka kata-kata kafir teh umum sebetulnya. Ya. Jadi kadang-kadang urang teh lamun ningali kena kecap mah, kadang-kadang orang teh kudu kafir. Karena apa nanti dengan ayat Al-Qur'an wa yakfur bitaghut, kita tuh harus kafir kepada taghut gitu. Makanya di sini kan yukafir anhu, Allah akan menutup. Nah, yukafir di sini artinya apa kemarin? Kafara yukafir artinya naon? Kan nutup artinya kan? Betul nggak? Nah, maka di sini yukafir anhu, Allah akan menutup. Kalau di Depagma terjemahan itu menghapus. Allah akan menghapus atau menutup darinya. Ya. Sayiatihi, kesalahan-kesalahannya. Tuh. Jadi lamun jalma-jalma nu iman anu kumaha? Kafah, tak pamiarsanya kafah teh menyeluruh. Buleud lamun buleudna katingali buleud, masagi katingali masagina lamun bener-bener pasagi gitu tah. Sayiatihi, kasalahan-kasalahan teh
bakal ditutup ku Allah. Kan firman-nya ditutup. Aduh alhamdulillah. Kaubaran mah ya kan? Kaubaran. Aya harapan ya Mbahnya. Duh alhamdulillah. Katutup. Ya, kan di katutup ningannya. Tenang tutup. Ya, asalnya katutup ya. Tapi syaratnya tadi wa yu'min billah. Wa ya'mal sholihan dan banyak mengerjakan amal soleh. Tong saeutik, tong pilihan. Setiap amal soleh teh gawean urang gitu. Ya. Entong pilihan ieu mah amal Allah mah teu mandang leutik gedena satungtung eta kahadean dia diburuhan ku Allah mah. Cacakan paribasana mah nyokot paku nya di tengah jalan atau di jalan aya paku ku urang dicokot disimpen di tempatna anu kira-kira moal mantaka tijek eta teh diburuhan ku Allah mah. Allah mah moal ngagapla. Urang kadang-kadang pagawean kitu mah gratis akulah mun kudu dibayar. Nya eta mah manusia. Ari Allah mah henteu. Makana dalam Al-Qur'an dikatakan ya ayyuhalladzina amanu hai jalma-jalma anu iman hal adullukum ala tijaratin. Maukah kamu aku tunjukkan suatu perniagaan yang dimana perniagaan itu akan menguntungkan kamu. Karena lamun berniaga jeung Allah mah pasti diburuhan saeutik oge. Diburuhan tongkeun. Jeung manusia sok tah main buruh teh. Ku Allah mah diburuhan gitu. Tukang ade sakieu mah piraan menerkeun kenteng pecah meuning kudu ulun jeung kopi gitu. Ya, tuh serius lah kan gitunya ikhlas tuh nya misalnya kaprah deui mernakeun ikhlas oge. Da urang mah mernakeun ikhlas teh gratis. Ini ikhlas teh lain gratis gitu. Sok salah wae ikhlas teh gratis urang mah. Mantap lah mau ditawaran pasek rek ngiring proyek, ieu mah proyek ikhlas. Lain nama geus sugema urang tapi pas disebut proyek ikhlas ikhlas. Da kagambar ku Abah Asep anu disebut proyek ikhlas mah gratis gitu. Ya, coba kan urang bade ngiringan proyekna agung, proyek ikhlas. Abdi seger pedang tah eta rek luar. Nah. Wayat ya di sini kan yukafir anhu Allah akan menghapuskan darinya sayiatihi kesalahan-kesalahannya. Wa yudkhilhu dan memasukkan tuh selain tadi ditutup kesalahan-kesalahan manehna ku sabab imanna anu kafah, banyak mengerjakan amal soleh, wa yudkhilhu ya. Maka Allah akan memasukkan dan Allah akan memasukkannya jannatin. Jannatin teh artinya nama kebon. Jannat teh kebon. Daek asupkeun ka kebon. Kebun binatang. Nah, makanya kenapa dikatakan kebun? Karena indah gitu. Kan orang Arab baheula gambaranna kan padang pasir, batu gitu nya. Yo aya kebun anu kacida indahna rindang, hijau, rano, jukut, ngemplo, tatangkalan, rindang, buah-buahanna kan teu kabitaeun kacida kabitaeunna keur jalma-jalma anu aya di padang pasir jannah gitu kan seperti itu. Ya, dimasukkan ke dalam surga yang dimana tajri min tahtihal anhar mengalir sungai-sungai di bawahnya. Orang Arab teh apa tuh? Aduh, mana ya sungai lah gitu kan. Karena padang pasir. Mantap teu ariman kumaha bangsa Arab pada saat itu ketika diberitakan ini. Ari urang mah kan biasa eta warungan Cikapundung, ya Cidurian kan gitu kan. Cibulan biasa. Mantap rasa keimanan teh kurang banyak. Dan sebab naon? Biasa begitu mah ningali kebon biasa, ningali walungan herang biasa, ngagulidag China biasa, nu herang ngagenyas biasa. Maka nilai keimanan teh biasa-biasa gitu.
Dah biasa teh. Ya. Orang Arab pada saat itu ketika diberitakan Al-Qur'an itu kan takjub gitu. Ya. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Terus cek teh khalidina fiha, kekal di dalamnya. Wah, kekal di dalamnya ya. Abadan selama-lamanya. Zalikal fauzul azim, yang demikian itu keberuntungan yang besar. Tah keuntungan anu kacida gede nama ieu mau apa? Gitu ya pemirsa ya. Begitu ya. Ya di bumi sewang-sewangan ya. Ini kajian malam mingguan ya di pesantren lepas kerja PLK Cibenying Kidul. Nah, pala wajib sadayana sakumaha anu ku urang parantos ya kauninga lewat judul kajian dina wengi ayeuna teh nya berkaitan dengan anak. Naon cenah ari tausiah teh kitu nya sakayanya konsepnya kita mendengarkan tausiah. Tausiah. Apa itu tausiah? Ya, tausiah itu hartos satu al-amru. Jadi makna eta artina tausiah teh. Al-amru ya. Ari al-amru itu artinya marentah gitu. Perintah gitu ya. Marentah kanu naon ya, al-amru bil ma'ruf an-nahyu anil munkar. Jadi yang disebut dengan tausiah itu adalah dia menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kepada kemunkaran, mencegah tentang kemunkaran. Gitu eta yang disebut dengan tausiah. Ya. Jadi lamun aya nu ngasih tausiah tapi eusina jauh tina amar ma'ruf jeung nahi munkar eta lain tausiah. Da tausiah mah al-amru secara bahasa. Al-amru apa? Al-amru bil ma'ruf ya, an-nahyu anil munkar. Mengajak kepada kebaikan dan mencegah orang untuk apabila melakukan kejahatan atau kemaksiatan. Tak eta tausiah. Gitu. Misalkan begini ya, kita kepada anak kita teh tah jam eta tanah anu atau toko anu aya di jalan pada suka Pakudrat namanya narik Pakudrat niwaran Pakutrana ka Aldi misalkan tah di gitunya eta toko pada suka ka toko porter eta keur Aldi anapun ieu mobil tah ieu mah keur abang kan gitu. Terus eta cenah bumi tah anu di Cileuweung tah eta mah keur si mama gitu. Jeung tanah anu aya di handapna tah eta mah keur wakaf. Tah ieu teh al-amru perintah gitu. Tausiah. Jadi satungtung perintah itu adalah satungtung perintah itu sesuai dengan perintah syariat, loyal jeung syariat, maka laksanakeun. Tetapi ketika perintah itu tidak sesuai dengan syariat, patukan tonggong tojaninya bertentangan dengan syariat, wayana sanajan ti kolot oge tinggal. Dina Al-Qur'an kan gitu. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laisa laka bihi ilmun. Poma sanajan kolot lamun ngajak kana kamusyrikan, ngajak kana kagorengan, sanajan indung bapa urang anu urang teu apal kana ilmu nama poma. Sanajan ngajak gitu nu ngajak teh indung urang. Jadi itu ditinggali subjek, tapi ngajak ke mana, mencegah apa, gitu. Nah itu yang disebut tausiah. Selama itu kebaikan, tidak bertentangan dengan syariat, ikuti. Tapi ketika bertentangan dengan syariat, ya. Nah, itu ya. Nah, Iwafidin rahimahumullah. Jadi tausiah itu adalah harus ada amar ma'ruf nahi
munkar. Nah, ini supaya nyambung ya dengan kegiatan kita ini berkaitan dengan ya sasirin sabenyeureun ya Mang Aep ya, seperti itu. Nah, satrasna ya Iwa fidin rahimakumullah, mudah-mudahan ya kaidahnya ngemutan urang ieu matak dari itu Mang Aswan selalu mengingatkan kita hadirnya ke sini ini ya harus lillah ya lillahi ta'ala, karena Allah. Tong hayang papanggih jeung babaturan niat nantinya, tong hayang papanggih jeung Mang Aswan ya gitu ya, lillah we karena Allah, tolbul ilmi kan gitu ya. Nah, karena apa, nanti niat ini akan sangat berpengaruh terhadap tadi nilai gitu ya, nilai yang akan didapat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, Iwafidin rahimakumullah, komo lamun niatna hayang ngopi mah wah geus. Pek teh dia wah opieun. Wah, kuciwa 2 kali. Ilmu teu meunang, opieun teu meunang. Gitu kan. Wah, lasut. Gitu ya. Nah, gitu kan. Seperti itu. Jadi niatnya harus lillah karena Allah. Nah, Iwafidin rahimakumullah. Yang ke berapa sekarang tuh ya? Sana sepanjang ngomong teh. Tapi can kana materinya. Kabar ya tan katilu we lah nya. Nu teh naon lah nu katilu nya. Nah, kesabaraha kan sang selila ngomong. Nah, salah satu fungsi dari Al-Qur'an itu adalah sebagai hudal lil muttaqin. Fungsi daripada Al-Qur'an itu sebagai hudal lil muttaqin. Ya lamun Mang Aswan nerangkeun gancang teuing protesnya, termasuk yang ada di bumi, di rumah masing-masing, chat ke Mang Suhe ya di kosong tadi di aya tah. Jadi nya aya teh ayanya di sini. Ngechat aja langsung. Ya. Nah, salah satu fungsi daripada Al-Qur'an itu adalah sebagai al-hudan, sebagai hudan. Apa itu hudan? Petunjuk. Petunjuk bagi siapa? Lil muttaqin, bagi orang-orang yang takwa. Bahkan lebih luasnya lagi, Al-Qur'an itu bukan saja petunjuk bagi orang-orang yang takwa kan firman, tapi juga petunjuk bagi linnas, bagi manusia. Jadi nanti di akhirat itu tidak ada hujah di seluruh pelosok manusia nanti ya, setiap individu manusia bahwa dirina teh can pernah aya nu nunjukkeun atawa ditunjukkeun ku Al-Qur'an keur ngalaksanakeun pagawean anu hade atawa ninggalkeun pagawean anu goreng. Jadi eueuh alasan. Karena fungsi Al-Qur'an tuh adalah itu petunjuk bagi manusia, hudal linnas. Gitu. Sangkan apa? Beres, roes, repeh, rapi, tingtrim, ya, subur, makmur, gemah, ripah, roh jinawi, ya, sepi paling, tawong rampok, buncir leuit, loba duit. Nah, eta dunia teh. Eta fungsi Al-Qur'an lamun dilaksanakeun. Sangkan kitu. Maka pertanyaanana ayeuna kunaon atuh di dunia teh asa aheng wae. Permasalahan teh asa loba wae ayeuna teh. Ya, kezaliman di mana-mana, ketidakadilan di mana-mana, gitu ya. Yang kaya menindas yang miskin, penguasa menindas rakyat, rakyat oge sarua kan gitunya. Luar biasa sekarang ini. Kenapa ini terjadi? Ya. Padahal hayam masih kene enogan tapi harga enog mahal. Cengek masih cengekan tapi harga cengek nepikeun ka 200.000 sakilo. Ieu teh kunaon ieu teh? Nah, cengekna jadi kurang lada. Panggil nih. Eta nyenak bala-bala ya cengekan. Aya asli ya, asli. Kayak orang Seuah barengan. Gitu. Ya. Cengekna lada ya? Lada asli. Lamun teu lada berarti imitasi. Kita kunaon eta bisa kieu eta. Padahal fungsi Al-Qur'an teh petunjuk. Nya mangasa sok nyontokeun jiga kieu. Bahwa lamun urang ya ka nubujangan, aya kan nubujangan ya dia. Ayanya aya teh, aya terus istri kadu bojo sadayana kudu istrinya.
Kunaon Al-Quran padahal dikatakan ketika kita berkeluarga itu untuk apa? Untuk sakinah, mawadah, warahmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mawadah, warahmah. Eta fungsina orang berumah tangga. Pertanyaanna ayeuna urang teh riwah teh keur bujangan atau geus boga anak pamajikan? Paep keur bujangan, asa tingkrim teu boga duit ganya, soalna eueuh nu nagih. Tapi geus boga anak pamajikan kumaha riwah teu? Riet. Padahal Al-Qur'an mah lamun geus boga anak jeung pamajikan teh bakal sakinah, bakal tenang. Enak tenang teu? Wah, hebat tenang euy. Aslina bener juara abdi tenang teh. Coba tadi tenang. Ayo mah tenangnya. Tenang atuh motor ngagerungkan. Tah kunaon nu bisa kieu? Tong jauh-jauh Kan itu mereka bahas keluarga, ngabahas budak. Itu tandanya apa? Berarti ada sesuatu kita ini terhadap Al-Qur'an. Al-Qur'an teh ku urang dibaca tiap isuk, dibaca tiap sore, dibaca tiap peuting, dibaca unggal poe, one jud one day. Tetapi nu kaluar teh lain membaca, tapi disada. Cek sebarang kali. Awasnya mangka hade urang teh jiganya urang teh maca padahal disada. Dalam maca mah di mana titik, di mana koma, di mana tanda tanya, di mana pernyataan, di mana pertanyaan, mana fa'il, mana maf'ul. Lamun urang maca anu pikasediheun, mantak jurucur Cipapang. Cipapang. Cisoca gitu kan. Lamun urang maca anu pi kakeungeun kumaha? Urang mantak keungan gitu kan? Seperti itu, maca. Tapi lamun urang maca Al-Qur'an hare-hare we nerangkeun tentang neraka, cungar cengir. Nerangkeun tentang Al-Qur'an teh ancaman bagi orang-orang yang malas dalam beribadah. Hare we urang teh eta mah lain maca, disada. Naon beda jeung beo. Gitu. Ya, ayat gitu kan? Ya makanya Rasulullah mah cek mangaswarge lamun maca Al-Qur'an berkaitan dengan anu pikasediheun suka Allah gitu. Artinya apa? Semoga ketika berkaitan dengan yang apa namanya itu dengan kebaikan-kebaikan dalam Al-Qur'an itu Rasul mendapatkan kebaikan. Anu pikabungahan teh. Ketika membaca ayat yang berkaitan dengan anu pikakeungeun, pikasediheun, Rasul Allah membaca teh. Allah minta perlindungan. Diurang ge osok. Tapi lain aloh-alohan diurang mah ngalokan. Ya, ngalokan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Gitu kan? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Dateng arti teh Allah. Wah. Padahal artina teh, tahukah kamu siapa yang mendustakan agama? Jawabna teh tuh, atuh ngarti. Gitu. Rek jadi petunjuk kumaha tuh keur urang Al-Qur'an teh. Ya. Ayeuna orang aku ku urang ayeuna gitu. Nah, Al-Qur'an teh sebagai petunjuk teu ayeuna keur urang. Sok dibaca unggal poe teh. One day one juz teh. Al-Qur'an sabiluna, Al-Qur'an dusturna teh. Tapi palembah Al-Qur'an marentahkeun kudu ninggalkeun aturan-aturan kufur, tak keukeuh we noyod maneh kan kitu. Kadang-kadang mangsa kadang teu ngarti teh kumaha gitu jujutanana gitu. Ya. Nah, iwafidin rahimakumullah, salah satu petunjuk Al-Qur'an tadi itu adalah berkaitan dengan anak. Dengan putra, budak. Nah, ya.
Jadi salah satu petunjuk Al-Qur'an itu eusina petunjuknya berkaitan dengan anak. Naon? Dengan anak. Cik kira-kira ayeuna urang lamun diamanahan budak atawa incu ku Allah Subhanahu wa taala, kira-kira urang bunga atau bahagia? Ngalamun kieu pikeun heula bagikeun. Urang diamanahan anak atawa incu usaha ku Allah Subhanahu wa taala. Cik kira-kira urang teh bahagia atau senang? Tergantung. Biasana nya urang diamanahan budak, boga budak urang teh. Gitu kan? Tak abah asep enak ngabogaan incu terus bade dua, terus dua apa? Bade dua. Bunga atau bahagia? Bunga sareng bahagia gitu. Ya, bunga sareng bahagia. Nah, Ikhwafidin rahimakumullah, kenapa bunga dan bahagia kita ketika itu diberikan anak atau cucu? Ya, karena apa? Aya coweun, ya. Nya kan? Aya coweunnya apa ya? Gau incu. Aduh, ingat ka incu boga sapeser dua peser dikempit-kempit gitu ya. Naon? Ingat ka incu lain ka budakna deui. Apalagi itu yang kita punya anak. Ya, kita punya anak itu kan bahagia. Karena apa? Dengan kita punya anak atau punya keturunan itu nanti ada yang meneruskan. Apa? Perjuangan. Meneruskan apa? Ketika kita punya toko ada yang meneruskan dagangnya. Gitu kan? Meneruskan estafeta. Nalika urang geus kolot aya nu ngurus budak. Betul enggak? Gitu ya? Ya. Terus juga ketika kita punya anak itu ya, selain tadi ada tapak laca kolot, ngurus harta dan sebagainya, anak itu akan memberikan nilai-nilai positif bagi kita gitu. Jadi kebanggaan kan ya? Seperti itu. Wajar teh lamun gitu. Wajar enggak? Wajar. Wajar, fitrah manusia itu seperti itu. Akan tetapi di sini ikhwafidin rahimakumullah, sikap seperti itu Al-Qur'an meluruskan. Kenapa Al-Qur'an meluruskan? Karena bahwa posisi anak di dalam Islam itu, ya. Awas, posisi anak di dalam Islam itu adalah sebagai apa? Fitnatun. Apa? Fitnatun. Bagaimana bagi orang-orang yang tidak diamanahi anak? Sama sebetulnya mah. Bahwa mau diberi anak atau diberi anak, diberi keturunan ataupun tidak diberi keturunan, itu posisinya apa? Fitnatun. Apa fitnatun itu? Lain fitnah bahasa Sunda. Adahar bala-bala tilu ngaku lima, lain kita. An disebut fitnatun di sini adalah fitnah, yaitu apa? Ujian. Jadi posisi anak itu di dalam Islam itu sebagai ujian. Gitu. Ujian keur saha? Ujian keur urang kudu jadi kolotna ayeuna. Jadi urang tong waka ujug-ujug reueus boga keturunan teh. Begitupun bagi mereka yang tidak diberikan keturunan, bukan berarti Allah teh benci, eta mah hubunganana. Seperti kita diberikan keturunan oleh Allah, bahwa Allah teh sayang sama kita. Ceuk saha sayang? Ceuk saha sayang? Maka sok nyontokeun ibarat urang dibere sehat jeung gering. Emang orang lamun dibere sehat ku Allah teh sayang sama kita gitu. Mas Aryano, orang dibere sehat ku Allah sayang nggak sama kita? Iya. Langsung ya ujian. Orang sepengakan seperti itu, bahwa orang teh kadang-kadang dianggap bahwa kita diberi sehat itu adalah merupakan kasih sayang Allah. Ceuk saha eta teh? Ceuk saha? Pertanyaanana, aya teu koruptor anu sehat?
Berarti kerisnya ku Allah. Aya bangsat, keur ngabangsat, mata ka bangsat ge sehat. Berarti keripikannya ku Allah. Gitu tuh. Tuh kan? Gitu jawabannya. Atau kadang-kadang orang teh baper. Ya. Banyak perasaan juga, ya. Kenapa Kang Soe sakit? Saya teh Mang Aswan lagi disayang sama Allah. Dikasih ini apa? Ya. Allah lagi sayang sama saya, jadi saya harus istirahat dulu. Emang gering itu adalah kasih sayang Allah gitu? Bukan. Sakit itu adalah fitnah. Apa? Ujian di Allah Subhanahu wa taala, bukan kasih sayang Allah. Kata siapa sakit itu kasih sayang Allah? Itu ujian. Itu. Maka balikan deui cek Mang Aswan oge. Aya teh bangsat keur emplu. Nya keur ngabangsat terus pilek gitu. Aya teh korupsi, takar korupsi teh mana teh? Keur gegetret terus penyakit ateu gitu. Kan gitu ya. Jadi bukan begitu. Jadi jangan GR dulu bahwa kita ini dikasih sakit itu adalah kasih sayang Allah. Ceksa, tidak ada hubungannya. Gitu. Ya. Juga abudi neangan duit teh gampang we loh, gitunya. Sekali telepon 2 juta. Sekali angkat telepon kirim 5 box. 5 box iya lagi gitu kan, mobil box kiriman oke. Wah, gampang. Ceng abudi aduh nih kabita Mang Aswan naik kabudi eta neangan artos meni gambil-gambil teh ih abi teh lagi dikanyaan ku Allah Subhanahu wa taala. Teu aya hubunganana. Dibere sehat, dibere sakit, dibere rezeki anu loba, dibere duit anu loba, tapi dibere duit itu tidak ada hubungannya kanya Allah jeung kebencian Allah tidak ada hubunganana. Seperti halnya kita diberi anak dan tidak diberi anak, diberi keturunan, tidak diberi keturunan, tidak ada hubungannya. Kalau kita diberi anak itu adalah merupakan anugerah, ketika tidak diberi anak itu adalah musibah, bukan itu. Karena dalam Al-Quran itu adalah apa tadi? Anak itu adalah merupakan fitnah, ujian di Allah Subhanahu wa taala. Ya, apa tadi? Ujian di Allah Subhanahu wa taala. Nah, iwafidin rahimakumullah, ya. Maka di sini dikatakan, ya, wa'lamu, di sini dikatakan, ya, wala nablukum bisyari wal khairi, ya, fitnatan, ya. Mang pirang-pirang ditimpakan ke anjeun bahwa Allah itu telah menimpakan kepada kalian semua cek Allah Subhanahu wa taala itu berupa apa? Berupa kejelekan menurut ukuran kita dan juga kebaikan menurut pikiran kita. Jadi apa yang menimpa kepada kita ini adalah merupakan apa? Baik itu kejelekan ataupun itu kebaikan, fitnatan berupa fitnah, ujian di Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tadi kita ini memiliki anak ataupun tidak memiliki anak. Da walaupun Mang Aswan boga anak genep ge lain artina Allah teh sayang sama Mang Aswan mendapatkan anugerah, tidak begitu. Ya. Bahwa anda yang belum punya anak itu bahwa Allah itu tidak sayang sama anak, bukan begitu. Tidak ada hubungannya antara kasih sayang Allah dan tidak Allah itu kurang kaya, enggak ada hubungannya. Ini semuanya adalah fitnah. Tergantung apa ngigelanana. Itu yang paling penting tuh itunya. Nalika urang dibere budak, nah budak urang teh bakal jadi syukur urang ka Allah nambahan atau urang bakal kufur. Nyapon kitu deui urang lamun teu dibere katurunan, teu dibere budak ku Allah Subhanahu wa taala, nah urang teh sabar atau aral. Eta anu bari nilaina mah. Gitu. Jadi lain masalah boga jeung teu bogana. Lain masalah sehat jeung geringna. Bukan. Tapi kumaha urang menyikapi apa yang menimpa kepada kita, wala nablukum bisyarri wal khairi tadi yang merupakan fitnah, urang kumaha ngiglanana. Nalika urang teu boga, nah urang sabar atau rek aral.
Leres teh. Nalika urang teu boga, nalika urang boga rek syukur atawa kufur, eta jadi pahala jeung dosa mah Kang Firman. Sederhana sebetulnya. Da urang teu dibere keturunan ge, da urang teu kudu ceurik sebetulna mah. Karena apa? Yang dibere keturunan we cantang tuh budak teh jadi budak soleh. Kan loba dibere keturunan budak teh saralah kabeh. Gitu. Artinya apa? Ada kesempatan bagi mereka yang tidak diberikan keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan apa amal kebaikan seperti orang yang punya anak apa? Ngurus budak dulurna, nyakolakeun budak dulurna, atawa budak tatangga, dididik ku urang, diakti ku urang, dirorok ti orok, disakolakeun ku urang. Soleh budak teh, Allah mah adil, tah budak eta bakal kokocoran ke urang di akhirat. Makana kalimat dina Al-Qur'an ayat 3 hal anu bakal engke urang geus maot ngalir terus teh apa tadi? Waladun sholih yad'ulahu. Kecap walada ini adalah kecapnya nakiro. Umum rek budak saha wae lamun diurus ku urang, soleh bakal ngocor ka urang pahalana. Bukan kata makrifat di situ. Enggak pakai alif lam, mun pakai alif lam berarti anak kandung urang, tapi di sini dikatakan anak siapapun yang diurus oleh kita ketika itu anaknya soleh, itu akan menjadi manfaat bagi kita. Gitu sebetulnya. Nah, iwafidin rahimakumullah, wa'lamu maka kahande cek Allah, ya. Awas tong salah persepsi, tong wakareueus boga budak teh, karena Allah ngingetan innama amwalukum wala auladukum fitnah. Sesungguhnya bahwa amwalukum harta-harta anjeun teh, harta-harta kamu, wa auladukum dan anak-anak kamu itu fitnatun, bencana, ujian gitu bagi kalian itu. Jadi boga harta teh bukan berarti kita ini Allah memberikan anugerah kepada kita, bukan itu. Bahwa Allah teh lagi nyaah sama kita, bukan begitu. Syukur atau kufur karena nyapon kitu deui ayeuna urang lamun keur ada masalah, apakah ini adalah disikapi oleh kita sebagai ujian, ya, maka kita akan bersabar atau aral. Itu yang menjadi nilai penting bagi kita supaya apa? Jadi pahala kali itu. Nah, gitu posisi anak teh. Jadi tong reueus boga budak teh. Tingali heula budak urang teh kumaha nih. Bakal nguntungkeun moal di mana? Di dunia, beh ditunang ke di akhirat. Ya. Iwafidin rahimakumullah. Maka pada ayat yang lain dikatakan inna min azwajikum wa auladikum aduwwalakum. Bahkan dalam ayat yang lain masih dalam surat At-Tagabun bahwa anak-anak itu nanti, ya, bahkan istri-istri kamu itu aduwwalakum, bakal jadi musuh bagi kalian. Ya. Nah, ibu-ibu, ya, ibu-ibu dan bapak-bapak yang pemirsa yang ada di rumahnya masing-masing itu bisa menjadi fitnah, ujian, atau bakal menjadi musuh bagi kita. Ya, waduh, ngerinya budak anu dinang-naneng ku urang, dinyaah-nyaah ku urang, dirorok ti orok, ya, dididik ti alit, pas gede malah jadi musuh ka urang. Nah, hari itu mantapna bagaimana nanti sikap kita. Kita lanjutkan. Mang aya kene waktu tuh mang. Hayanya ieu soalnya ya kudu ada anggeus ya. Ieu penting ya soalnya ya. Ya. Nah, iwafidin rahimakumullah. Ya. Maka dari itu, anak kita ini bagaimana agar menjadi tanaga keur urang, ya, pikeun ngasupkeun indung bapana nyaeta urang sadayana nu jadi kolotna kana sawargana Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana? Entok nepikeun ke anak teh jadi ngantegan ka urang. Di mana? Di alam dunia be ditunang ke di akhirat pikeun naon? Asup urang. Ngahalangan ka urang pikeun asup kana sawargana Allah Subhanahu wa taala. Malah justru ngajebruskeun urang kana narakana Allah Subhanahu wa taala. Kusabab naon? Urang salah memposisikan budak. Ngan reueus jeung reueus we urang teh kan gitu. Poho kana pendidikan, pembinaan anak. Terutama apa? Akidah di sini.
Gitu. Pendidikan akidah yang paling penting di sini. Agar apa nanti kita kelak nanti di akhirat itu jangan menjadi orang yang menyesal. Di dunia yang bakal jadi musuh, bahkan di akhirat itu adu walakum juga akan menjadi musuh. Ya. Ikhwafidin rahimakumullah. Ya. Jadi inti bagaimana kita bersikap nalika kita diberi budak itu adalah bagaimana kita ketika dikasih anak itu bersyukur atau kufur. Ataukah ketika kita tidak dikasih keturunan itu kita bersabar atau kita akan aral? Ya. Nah ini sebetulnya inti yang harus kita ambil, poin yang kita ambil. Dan kita bukan hanya tentang masalah budak saja, tentang masalah sakit, masalah harta, luas masalahnya. Semuanya itu adalah fitnah, ujian kepada kita. Tergantung orang kumaha ngiglanana. Ya. Tergantung orang kumaha ngiglanana. Maka dari itu dikatakan, jadi kalau kita berbuat baik, ya anak-anak kita berbuat baik kepada kita, lalu kita bersyukur kepada Allah, fakana khairul lahu, itu kebaikan bagi kamu. Ya. Jadi itu adalah kebaikan bagi kamu. Juga ketika kita tidak diberikan keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kita bersabar dengan kondisi yang kita hadapi ini, ya kita bersabar menghadapinya, maka kata Allah fakana khairul lahu, itu ya berarti kita termasuk orang-orang yang baik, ya itu lebih baik bagi kamu. Nah ikhwafidin rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya maka kata Allah Subhanahu wa taala, orang kencang kenanya jam 8 ya, aduh mendekatnya 9:30. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, mangkahade budak teh, hei Aswan cenah gitu. Hei Firman meureun gitu. Hei Ade meureun kan gitu ya. Hei Neng ya. Hei Nyai, mangkahade budak teh. Sebab Allah mengingatkan bahwa anak itu nanti akan muncul sifat pada diri kita sebagai orang tua. Bakal ada 5 sifat yang muncul akibat anak kepada kita sebagai orang tua, yang itu akan mencelakakan kita sebagai orang tua. Lamun aya 5-5 ieu sifat dina diri urang salaku kolot geus cilaka we urang ayeuna. Sifat apa itu? Yang pertama adalah mulhin. Yang kedua adalah majbanah. Dan yang ketiga adalah mahzanah. Yang keempat adalah masholah, ya. Dan yang ketiga adalah mabkholah. Yang terakhirlah mahkholah, ya, mabkholah, ya. Apa itu mulhin? Mulhin teh menyimpangkan. Menyimpangkan dari apa? Menyimpangkan orang tua dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah mengingatkan di sini, latul hikum amwal, latul hikum, ya, wala auladukum an zikrillah. Janganlah kalian itu, ya, lupa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang kercan boga budak, gitu ya. Urang teh rajin ka masjid teh, ka imtiaz teh datang, urang teh ka hiji dulu pangareupna, ya. Hujan oge datang, gitu ya. Halodo komo malah mawa opieun. Luar biasanya. Engke geus boga katurunan mah ilhah, melalaikan budak teh. Kunaonnya Pak Asep ayeuna teh sumpi? Bener. Iya sanes bae mau begitu. Sebenarnya kemana Pak Kudrat? Aduh, melalaikan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang kedua adalah, ya, majbanan. Jadi borangan orang teh. Sieunan. Ya. Jadi sieunan orang teh. Nalika keur mora, nalika keur sosoranganan mah atau keur urang karek boga pamajikan unggul can boga budak wanian urang teh.
Ini penting wani, tapi geus boga budak mah banyak perhitungan. Bahkan rek ngaji ge banyak perhitungan. Borangan orang teh. Waduh, kalau nggak begini anak saya nggak makan. Kalau nggak begini anak saya nggak sekolah. Wah, iya. Kurang singkat Inggris lah kayak orang bahas dulu banyak singkatnya. Ya. Nu katilu cek Allah Subhanahu wa taala sikap sifat anu bakal nyelakakeun kanu jadi kolot teh lamun geus muncul apa? Mazhana. Rasa sedih. Nya urang lamun boga budak kan diteke ku batur sok anu nyeri teh sirah urang gitu. Ya banyak. Nyeri teh di sirah urang padahal nu ditekeuna budak urang. Jeung urang sok nanyana teh nya, saha nu neke? Lain ditanya teh, kunaon di dinya bet diteke. Kan teu kitu urang sok nanya-tanya, saha nu neke maneh? Oh, padahal nu bijaksana mah kuduna naon? Saha kan kunaon diteke. Tah eta bijaksana. Tapi kusabab urang tadi ngabogaan sifat nazhana, sedih ya gitu. Jadi sedih ningali budak teh. Nepikeun ka ningali budak teu sakola ningali saja. Tapi urang kadang-kadang jadi poho. Lamun urang sedih, ya, diri urang sedih, naon jauh tina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala akibat tadi mulhin dilalaikan kudu jadi budak, majbanah urang jadi borangan, urang teu ngarasa sedih tentang perkara eta. Duh, insyaallah ya. Anu kaopatna mazhalah teh urang ngajadikeun bodoh ku akibatna lahirna budak urang tawa incu urang. Maksudnya jadikeun bodoh teh jadi malas diajar. Pasien kenapa enggak kursus ngahala kok? Anak saya kursus. Jemput dulu. Oh, saya izin dulu. Ya. Ade ka mana? Wah, gitu. Ya, azhar. Ya, jadikeun bodoh urang teh. Ya, jadi sumangat karena diajar teh jadi leungit. Jadi lamun urang tadi akibatkeun ku anak incu urang ngajadikeun semangat diajar jadi leungit, berarti geus muncul sifat eta nu bakal dicilakakeun jeung Allah Subhanahu wa taala. Tah anu kalimah mah terakhir eta mabkhalah. Naon eta teh? Jadi pedit. Korek. Biasa nama 2 giga, 3 giga, pangasuhan 3 giga tah kan gitu kan. Ayeuna mah kayak atuh 3 giga gitu. Padahal ya teh urang naon teh di iklan naon iklan ku nasi tim urang teh nya tua gitu kan. Ah, da berat. Jadi koret urang teh kan gitu. Ah, kayak budak bisa hayang jajan balon kayak celaka nih urang. Nah ini nu biasana urang berehan bager kumaha teh akibat tadi incu jeung anak urang jadi untuk berjihad dengan bi anfusikum wa amwalikum urang jadi koret. Nah apabila sifat-sifat ini muncul pada diri kita sebagai orang tua, mulhin ya, melalaikan, majbanah, menjadikan kita ini borangan jadi sieuna ya. Lalu mahzanah menjadikan sedih, kita teh loba sedih ningali budak teh gitu kan, lain ningali Islam loba sedih teh. Terus juga mazhalah ngajadikeun urang bodoh kan, jadi malas diajar, terus mabkhalah urang ngajadikeun jadi pedit, nah cek Allah waspada. Iya budak berarti geus jadi adu walakum keur urang. Jadi naon? Musuh keur urang. Di mana? Di alam dunia. Jadi intina urang boga budak. Jadi intina urang teu boga budak teh tadi sebetulna mah eueuh kaitana jeung kanyaah jeung teu nyaahna Allah Subhanahu wa taala ka urang, eueuh hubunganna sama sekali. Jadi ulah urang dibere budak, lain artina Allah teh memberikan anugerah kepada kita. Urang kudu reus bukan, atawa urang nalika teu dibere budak teh urang Allah teh keur ngambek ka urang, Allah teh keur wah neunteuin lain teu aya hubunganna sama sekali dan nu bere budak teh sebenarnya lain anugerah sekali cek mangga lain. Tapi intina kumaha urang
mayunan ngigelan nalika urang boga budak boga keturunan nah budak urang atawa incu urang teh jadi rasa syukur urang nambah atau justru urang makin kufur. Nalika urang teh dibere amanah budak teh nah urang sabar atau arah. Ini yang menjadi nilai nanti di sisi Allah nah jadi pahala nah jadi palu ke urang. Iwafidin rahimakumullah. Salaresna mah ya teh seueur palai dugikeun ku Mang Aswan teh nya. Tapi sakieu we heula nya. Sakieu heula we cekap insyaallah kapayun ieu mah da sering kesan tina kitab anu ku Mang nuju dibaca gitu nya berkaitan dengan anak gitu kan. Mudah-mudahan sasieun sabeunyeun malah mandar janten hikmah keur urang sadayana. Intina keur urang bahwa posisi kita ini anak ini sangat betul ya wajar apabila kita punya anak punya harapan dan sebagainya, tetapi Islam meluruskan bahwa anak itu yang diberikan oleh Allah bukan Allah memberikan anugerah tapi intinya adalah fitnah. Seperti juga Allah tidak memberikan keturunan kepada kita ini juga adalah fitnah, ujian dua nage kepada Allah Subhanahu wa taala apa kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala diuji. Urang boga duit jeung teu boga duit eta ge lain Allah benci atawa Allah teh suka lain tapi ujian Allah Subhanahu wa taala. Ujian Allah Subhanahu wa taala ka urang. Hapunten anu kasuhun ya luhur saur bahe carek pilih aya kasabit namikeun alit kasebat asmananing dewasa kasigeung lakuning perlampaan. Hapunten ti Mang Aswan mudah-mudahan aya manfaatna dina kajian mungi ieu teras jadikeun amal soleh keur urang. Sumangga urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mugia urang anu di dieu hadir atawa anu manco dina HP-na sewang-sewangan ku Allah Subhanahu wa taala ditetepkeun iman sareng Islam urang, akidah urang panceg dugikeun ka urang tobros engke ka alam akhirat. Nalika urang papenak jeung Allah Subhanahu wa taala teh dikumpulkeun engke di alam akhirat teh yajma'ukum liyaumil jam'i ya urang teh kahiji yukafir anhu ditutup kesalahan-kesalahan urang sayiatihi ya kesalahan-kesalahan wa yudkhilhu jannah dan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin fansurna 'alal qaumidz zalimin fansurna 'alal qaumil fasikin fansurna 'alal qaumil mujrimin fansurna 'alal qaumil hasidin fansurna 'alal qaumil munafiqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bi barakatil umur al-fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.